Di ingat ka si Nong jeung pamajikan jeung si Paris rek lebaran jauh ti pamajikan. Galak-galak ge inget ka si Paris jeung ka si Nong jeung indungna. Waduh. Kara di dieu nih, kunaon di dieu di tukang kara bari ceurik bari nempuan kue. Nya eta si eteh mah eueuh mudik. Oh, da balik ya bakal balik deui ka dieu atuh. Gua mah ditinggalkeun sorangan ku si eteh ku macan. Ari aya dicarekan wae, ari eueuh diceungceurikan kumaha ieu teh. Meunang ge THR da percuma ari eueuh macan mah jeung si Neng dahar ge teu mirasa. Ari aya sok dicarekan sok mung dicarekan ari eueuh kana ceurik ieu mah. Ingat urang mah ka si Wah, si budak mah jeung ceurik. Ah, geus ah. Teukeun we tina ceurik. Aing.